Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalayan bismillahirrohmanirrohim. Gelar upacara adat pamapagan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kota Tasikmalaya. Kalih rombongan sejadi kawitan. Awas minggir. Awas ya. Ampun. Sakedap antosan heula wa mundut kana alira. Sija nyebarkeun bewara kasat umna bala area. Bagi aku yang rumpi tuh antara alis kalabri biar gening geraramikeun belalmi yang gerapakeun murah payung gerabukakeun murah payung gerabukakeun murah payung gerabukakeun. Doakeun anu keprok sing asup ka sawarga nu dipilih ku Allah Subhanahu wa taala. Pokona anu keprok didoakeun ku aki sing asup ka sawar. Sing didoakeun anu keprok sing loba rezeki. Didoakeun sing disalamatkeun dunya rawu akhirat. Anu keprok didoakeun sing dibagjakeun dunya rawu akhirat. Sing dibekalan dunya rawu akhiratna. Anu can keprok sarua ku aki moal dipilih kasihkeun. Didoakeun kabeh nu teu keprok kelekna sing lekok kabeh.
aki teh teu sorangan ka dieu teh encang geuning. Min, kamu kemana saja Nini? Aki, eta pun ada lagu eta beli sedih gereja kieu. Karena coba imah abdi disita. Iya sia jadi kemana wae? Siapa ge diniran tukang kenang sia. Karena coba imah abdi disita. Didoakeun anu seuri sia lamun nasibat tepi. Beb, hari mana ke mana we Beb? Aki mah tega ninggalkeun Nini ye. Nini meuni sorangan, Nini teh pada nanya disangka nu gelo. Tapi da Nini pikeun bae da gelo geus tiba heula. Ih, hari mana sok ka mana karep. Eta tinggali eta dangdanan menirang kedatrang kedut gitu. Eta dangdan di mana batul mah di salon Sania salon. Nah di mana eta gariak di salon uci pun garang kedut. Aki, langsung ngahina kikieun oge dadamelan Allah Subhanahu wa taala. Pan baheula aki hayangkan ini keur ngorana. Ih, menini tinajong saeutik ngomong gak apa-apa sayang. Tidak gor saeutik gak apa-apa sayang. Nah, geus hirup rumah tangga icu 45 siki. Tinajong gulutuk aing ngadon ngomong kieu da sia mah teu neuleuh. Tong diturutan lagi maneh manuk itu manya.